Waduh. Oh yakin geus balik. Buah-buah menang gede teh ngojek teh. Wah, we karena duit mah lain nyen kopi. Yo, menang lagi kan 200 yo. Ieu jang manehna yo, jang resiko 100.000 yo. Ieu jang tunggu dompet. Ngan 100.000 nya. Jang belanja nama. Nu 100.000 deui jang tunggu dompetnya. Manitik-tikan pisan jeung pamajikan teh. Lain tik-tikan ieu teh ngajaga jang meuli udud jeung pan salaki teh boga karesep jang hiburan. Ngusep malah meh teu stres. Iya mah jeung ngusek deui. Menting kan nu teu pararugu wae. Hiburan malah. Malah akang ada ini ngusep heula. Ieu we pagawean teh ngusep wae ieu teh. Resiko hayu wae, perhitungan. Hiburan atuh, meh stres di mah wae mah. Hop. Naon halangan ah. Menang duit sabaraha? Menang duit 150 ya. Yang resiko dia yang cekelan akangnya. Cecekelan mbak kadekeun kabeh. Ih, yang cekot kabeh. Ya heueuh atuh. Da kebutuhan teh ayeuna teh beuki loba, lain rokok wae atuh, jeung musik. Ih, lain kitu pan salaki teh kudu butuh hiburan, meh teu stres jadi kudu ngusep, dibangting ngusep atuh. Oh jadi hoyong hiburan, geus atuh. Hayu dieu aya hiburan tenang wae. Kak, tenang, hiburan yuk. Sok ka dieu mangkat salib. Ini Rek naon ieu teh? cenah hoyong hiburan, hoyong ngusep tah. Tingali ieu teh laukna nya. Jeung ieu jejerna, bisi aya ngusep mah. Teu kudu ka mana-mana. Di dieu mah tuh aya lauk cair, aya lauk emas tuh. Enak tuh sih. Ulah jauh-jauh daripada duit jeung ngusep mah mendingan hiburan di imah, duitna jeung balanja. Jadi orang teh kudu ngusep gambarnya malah. Ya heueuh atuh daripada ngabeakan duit teh pararugu mah tah. Mendingan kita ieu tah ngusep saenakna tah. Tuh, aya lauk emas, cair tuh, koki tuh. Sok. Ya. Mau pergi aja. Oh, mau ngaji. Iya tuh. Sing pinternya, sing bagernya, ieu bakalna ieu. Ulah diseepkeun nya. Tambahin soalnya ada lomba di situnya. Lomba. Kok mama baru denger sih ada lomba? Ya udahlah nih, mama tambahin lagi 2.000. Pasti Otong menang ya. Yang pinter, yang menang, yang dapat hadiah ya. Iya. Tapi ngomong-ngomong lomba apaan tuh? Lomba banyak-banyakan jajan kamu. Hah? Dasar budak teh. Iya. Ntar juga dibayar, tenang hutang mah. Ntar kalau udah cair. Cair naon? We atuh. Yang penting mah hutang mah dibayar. Nya. Geus atuh ulah makan lagi heula nya. Heeh. Cicing. Geus, yuk, Assalamualaikum. Wah, boleh itu rezeki urang. Aya nu nagih. Koplok sih teh. Kerjaan saha ieu teh? Rasain lu.